Kurang lama kula nyaritakeun jeung Gus Dur loba caritaan kula mah jeung Gus Dur. Sebab naon? Sebab nyanana sering ka dieu. Sering ka dieu ketika ndek eta teh naon karang-karangna pilkada. Oh, nyana geus siap kadukung lantaran PKB. Ku kula pan saya mah geus ngedukung. Cuma tarban nyana terus bae deklarasi pan di dieu terus. Kula mah henteu. Nyana deklarasi terus di dieu. Deklarasi pilkada. Nah, pentingnya telepon, Pak. Mohon maaf, Kiai. Kirain anak-anak udah matang ternyata masih mentah. Bas, insyaallah presiden bisa minta hampura ka kula tawadu amat. Mas pasti kainget-inget teh. Mohon maaf. Kirain udah matang ternyata anak-anak masih mentah. Masya Allah. Kuari mah lurah gitu daek minta maaf. Murah camat. Ih, batur presiden minta maaf pohara. Satu, kedua, ketika lebaran, kula mah masih inget bae lebaran berbeda rame nu ngomongkeun kula. Ajeun aing mah sebab boga keyakinan ieu. Gus Dur nu enduk ke Jombang ternyata ka dieu. Ngobrol lah jeung kula terus saya teh teu meunang ceuk cenah pake hisab tu dhaif. Kiai nya cerita kiai di Jawa Timur dulu yang pakai hisab sendiri buka keluarganya pun enggak tahu. Keluar dia naik andong, terus Jawa Tengah Kiai Ando cerita tanya nah tuh, makanya nggak boleh sana hisab sampai diumumin tuh toh, ujung-ujungnya doib juga kalau dipegang sama yang kuat jadi kuat juga ya, sekian Gus Dur dah, ya nggak apa-apa lah sekian eta inget bae tak kula masya Allah, nu dijorekeun ku Gus Dur, anu dipojokeun kabeh diangkat kabeh dibaguskeun, mere wawasan. Tapi kumanehanana dijungjungkeun. Iyalah Gus Dur muasih loba ken ketika di PKB di NU kula loba cerita. Eueuh bae nyana teh henteu ngangkat jelema. Ieu hebat pinter berarti kan. Ieu urang jadi palinter nyahona pendopo nu masyarakat zaman Gus Dur. Nyahona eta balai desa nu masyarakat zaman Gus Dur. Sugan urang mah nu lurah bae. Nyahona kecamatan nu masyarakat di zaman Gus Dur dibuka jangan takut itu punya kita. Nyahona istana nu urang nu masyarakat zaman Gus Dur tatadina mah sugan urang mah nu Soeharto bae jeung nu Soekarno. Pajar teh nu Soekarno terus ka Soeharto terus ka Habibie terus barang zaman Gus Dur bukan punya saya bukan punya pemerintah punya masyarakat. Ayo sini. Sini, ini punya kamu. Atuh udah rata masyarakatnya. Tuh mereka sendal, Pan. Tinggal ulang luar negeri juga. Ini sih istana apa-apa sih ini? Ceknya kok baunya lain lagi ini. Atuh pan istana mah kudu sarengit. Atuh nu datang haji pan ini mah bau kadal, Pan. Eta mah Gus Dur mah ngan sakadar ndek nganyatakeun bahwa ieu istana lain anu presiden, tapi nu masyarakat datang sia ka dieu. Mumpung aing jadi presiden, aku kusia ulah sieun ieu teh ya nu masyarakat zaman Gus Dur nya teh. Zaman Gus Dur nya pendopo nu masyarakat. Zaman Gus Dur kecamatan nu masyarakat, balai desa nu masyarakat, istana nu masyarakat. Memehna mana nyaho urang jeung mana berani, tapi di zaman Gus Dur jadinya pinter urang. Pinter, kuari bodoh deui. Ketika disekap deui pemikiran masyarakat bodoh. Masya Allah karim. Nah, ini ngaji kemana sih sebenarnya? Malah keeren aing sialah. Ayo siapa kuat-kuat sih jeung aing.